Sampurasun, wilujeng tepang, wilujeng nyakseni sareng acara anu maneu tiap dinten Salasa, Brukprak TPRI Jawa Barat. Wilujeng nyakseni sareng lingkung seni SMP Pasundan Hiji Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha dararamang sadayana? Patepang deui sareng simkuring saparakacating. Sampurasun tepang deui sareng acara anu maneu Brukprak TPRI Jawa Barat. Masih sareng MS Paswan YS SMP Pasundan Hiji Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Aduh, kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah. Harayanya sapertos biasa patepang desa simkuring saparakan dina acara anu maneh teh nyaeta Brukprak wilujeng nyakseni. Bahasa Sunda ngandung arti terbuka, puguh tujuanana ka hati masalahna, tetep aya aturan butuh kejujuran, tu bisa samperangan gumantung kepentingan. Brukprak dina dialog sangkan brukprak masalahna jujurna silih asah asih sangkan brukprak masalahna rakyat jeung pamarentah harus kedah brukprak cenah. Aduh nuhun paet damang Yudi Resesi naon cenah ekonomi resesi terus di Jawa Barat urang brukprak we nya di dieu nah eta aya resesi. Hartina transparansi, cirina demokrasi, sajaluk reformasi, urang tetep ngahiji ku jalan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Kamera ke Abi. Ya. Aya palininya. Abi teh ngantosan bade assalamualaikum. Ya kamera kasana kana ditu. Rada ngegas ya ayeuna. Sok rada nyantai tapi rada ngegas ya nya. Sok ngalamun wae nu ieu mah kamera tilu tah. Muhun ya. Aduh, kumaha daramang pamirsa. Aduh. Rincek-rincang. Meser baju koko, meser buah markisa. Sidik pisan. Aya Kang Iko dina dinten Salasa. Sapertos biasa dari tas dibuka ku reng-rengan TLS Paswan SMP Pasundan Hiji Bandung. Pimpinan Bapak Nana Mulyana SPD MSI. Soaknya kameramen soaknya. Abi oge nangtung soak gerak. Janjian.
kita akan melihat bagaimana kesigapan teman-temanku tercinta. Mohon ya. Tercinta pisan kumargi Indonesia teh kan ayeuna tahun payun saurna ieu teh. Tahun payun cenah aya nu rincik-rincang heula nya. Rincik-rincang. Kang Agi meser tarasi sareng mi di caringin tilu. Artosna Sidik pisan. Orang baris ningali resesi di tahun 2020 tilu. Aduh, rada nyase alhamdulillah ayeuna namanya. panjang waktosna mah. Mohon rada panjang kumargi ayeuna bruk-brak tahun payun janten 2 jam. Ngelekeun musik box. Play on mohon ya. Kan upami ayeuna bruk-brak gitu nya. Engke oge bruk-brak bode 2 jam cenah mohon. Janten aya anu di Zoom gitu nya, mohon aya anu offline gitu. Pokokna mah 14 jam siaran TVRI Jawa Barat 2 jam na ya bruk-brak pokokna mah. Urang ngabruk-brak sumberna 16. Oh, 16. Tarik panel naon atuh ya. Aduh, pamirsa, kumargi pandemi COVID-19 teh masih kene nyarengan urang, janten kedah tetepnya menerapkan protokol kesehatan secara ketat oge secara maksimal. Anu pang penting nama urang ngarojong program pemerintah nyaeta vaksinasi ya. Tah, booster teh ya, diembus dienter jadi booster. Tah eta pamirsa, janten jajar diadangat ayeuna teh kitu nya teh strategi pemerintah Provinsi Jabar ieu teh baris menghadapi resesi ekonomi tahun 2023. Teu karaos 2022 ayeuna teh tos di sasi Desember ya. Jawa Barat polemik-polemiknya luar biasa di aya politik nah oge kesehatan nah oge dina widang bencana sosial budayana oge aya kitu nya bencana alamna oge nya da kumaha deui memang urang teh ieu dina ring of fire. Ring naon cek ring? Bahasa Inggris da. Ring naon ring? Naon? Cincin. Mainnya ring basketnya cincin. Off. Berarti tutupnya. Parem. Fire. Seuneu. Janten seuneu nu nutup. Nutup liburan. Nutup liburan. Mungkin lieur wae. Pokona mah sadayana urang boga dipasihan kesehatan, oge kasalamatan dina tangteuingan Allah Subhanahu wa taala nya. Tah dangat ayeuna urang teh baris tos ngulem ieu teh. Saudara tilu tamu narasumber gitu ya, tapi alhamdulillah anu tos tongkap dina dangat ayeuna teh ieu teh aya perwakilan tibang Indonesia Jabar teh gitu nya. Aduh, udah dangat ayeuna teh nya luar biasa pokona mah nya. Urang ulem wae kitu nya, anjeunna teh salaku tangtos ekonomi ahli Bank Indonesia Jawa Barat Bapak Taufik Saleh. Alhamdulillah gitu nya. Nembe hiji nya dongkap janten abi bebas ayeuna bade calik mana. Tapi karunya ke narsumna kumaha kok kitu nya. Tah ayeuna mah mumpung tos aya Bapak Taufik salaku ieu teh ekonomi ahli kitu nya di Bank Indonesia Jabar kitu ya abi bade carikeula bade naros nya. Tah teu kedah. Tos tutup tahun anggaran tos aya tos tutup tos ditutup apa namanya. Pak Taufik kumaha damang? Alhamdulillah, hatur nuhun Pak Taufik sudah hadir pada kesempatan kali ini di acara Brukbrak yang mengangkat temanya strategi pemerintah Provinsi Jabar menghadapi resesi ekonomi tahun 2023. Tah upami di Bank Indonesia mah kitunya Pak, upami evaluasi laku memberikan ayeuna tos sasi Desember alias sudah di bulan Desember begitu. Apakah sudah bisa ditarik evaluasi ataukah tentu jadi persiapan untuk di tahun 2023 Pak Taufik? Mangga, silakan. Oke. Sebelumnya punten abdi teu tiasa jarios Sunda. Mohon teu sawios. Tos tong kapake tos alhamdulillah. Biasa nama Pak tos aya ieu eliminasi heula cenah saurang make bahasa Sunda. Teu jantan abi aya meeting cenah. Tapi alhamdulillah Bapak mah berani lah. Enggak apa-apa Bapak santai saya. Silakan Pak. Sundanya kasar losari. Oh. Tas Makassar ada naik deui. Mangga Pak. Oke, para pamirsa sadayana. Nuhun. Jadi kalau bicara evaluasi situasi ekonomi Jawa Barat,
sekarang sudah bisa kita ngelihat ya kondisi di tahun 2022 yang sudah kita lewati ya. Dan alhamdulillah kondisinya bagus di Jawa Barat, alhamdulillah aman ya. Jadi pertumbuhannya cukup tinggi. Jadi kalau bicara angka kemungkinan bisa setidaknya 5% ya. 5,1 sampai 5,9. Jadi angka yang cukup tinggi. Bahkan kalau dibanding nasional pun Jabar lebih tinggi. Ya, ini karena berkah pandeminya bisa dikendalikan dengan baik ya. Masyarakat bisa bermobilisasi dengan aman, semua jalan rame. Kita ke stasiun ini macet ya. Iya. Karena semua bergerak, semua bekerja, semua ada aktivitas, kaki lima makin banyak, angkot jalan lagi. Kemudian kawan-kawan TVRI juga pada masuk kerja. Betul, Pak. Ya, acara ini tetap terselenggara mungkin seminggu sekali barangkali atau tidak ditunda sebulan sekali. Jadi artinya ada kegiatan ekonomi yang lebih baik ya. Ada peningkatan-peningkatan. Nah, untungnya juga Jabar punya kinerja ekspor itu luar biasa. Jadi pertumbuhannya masih positif ya di tengah kondisi global yang masih terjadi perang ya. Perang Rusia, Ukraina, kemudian perdagangan banyak terhambat, volume perdagangan dunia turun ya, melambat, negara-negara banyak yang pertumbuhannya anjlok. Nah, Indonesia masih bagus, Jabar masih positif, masih bisa jualan mobil ke luar negeri, masih ada ekspor sawit, masih ada ekspor logam, masih ada ekspor tekstil meskipun sekarang mulai ada tantangan-tantangan. Wah, alhamdulillah ya Pak. Jadi pertumbuhannya ini memang ada peningkatan dan hingga angkanya ini di 5,9 itu ya Pak ya. Tadi Bapak sudah katakan, alhamdulillah Jabar teh masih kena tiasa icalan mobil sauna upami, alhamdulillah masih kena tiasa icalan kiripik oge-nya. Alhamdulillah tamu tas aya nu sumping deui. Itu tas aya mohon. Ya siap, ya. Ieu mah atuh udah pakar, cenah pakar ahli, urang meneropong. Mohon ya. Urang langsung panggil wae. Bapak Ian mangga dihateuran. Panggil wae langsung. Mun. Sungguh tinggi Alhamdulillah Pak Ian kumaha Mas? Alhamdulillah pangesto Kang Terus Iko. sawios Pak ada alat oge ku pargi kan tadi apat ovi oge tos carios re ka stasiun oge macet. Komodo deui atuh ieu mah sentra sapatu teh janten lain macet deui kateuk nu aya oge. Aduh, Pak Ian. Ayo mah langsung we Mohon, mangga. Siap, Pak Ian kumaha ieu teh? Kan ieu teh nyarioskeun strategi pemerintah Provinsi Jabar menghadapi resesi ekonomi tahun 2023. Yang tangtosa merentiasa dicarioskeun ka pambiarsa Bruk-Bruk TVRI Jawa Barat yen resesi memang bakal aya dina tahun 2023 tapi kumaha upami numutkeun pengamat mah gitu. Mangga, Pak Ian. Mangga. Upami ayeuna ningali angka-angka anu tos dipublikasi antawisna ku World Bank, terus teh ku International Monetary Fund, terus ku Organisasi Internasional Nusanesna, memang aya kontraksi, tapi kontraksi itu dugi ka negatif. Janten aya penurunan dina angka nu moderat, tetapi pertumbuhan ekonomi upaminya aya berita saena masih tetap positif. Mung panginten anu ku urang di kinten-kinten dina akhir 2002 hiji teh bakal nyelengcengnya. Nah ayeuna mah janten rada nyungsep tah saalit gitu kan. Jalaran ku pangaos-pangaos sapertos inflasi, terus teh ayeuna upami ningali konflik Rusia sareng Ukraina, terus teh deui harga minyak dunia nya anu masih kene apeng-apengan. Janten eta ge memang sesah dilungsurkeun. Jalaran OPEC ali melungsur pangaosna. Nah, janten ayeuna repot ya Pak Taufik Saleh ya ningali naon teh nilai tukar masih gitu. Terus teh ayeuna kan pangaos BBM oge kan teu anu ekspektasina panginten saat kedah nama Desember ayeuna teh tos rada-rada lungsurnya di kisaran 11.000 12.000 lah. Ternyata kan masih kena di 13.000 jalaran naon. Yos pangaos minyak teh lungsur tapi nilai tukar urang masih keneh luhur. Nah eta teh jalaran naon? Jalaran nyaeta sareng deui paminingali dina Global Supply Chain Index. Nah ayeuna masih keneh seueur-seueur disrupsi jalaran naon? Disrupsi eta teh jalaran aya salah sawios anu nagara-nagara anu ngaprotek
janten anu ngalindungan yen misalkan seperti bahan-bahan pertanian, terus teh produk-produk industri manufaktur anu sanes. Nah janten di dieu teh aya sapertos konflik antawisna teh anu kedahna pemulihan teh tiasa enggal, tetapi jalaran supply chain global teh atanapi rantai pasok globalna masih keneh teh acan pulih. Nah janten si pemulihan ekonomi ieu teh teu sapertos anu ku urang ayeuna dipalai gitu teh diekspektasikeun gitu kan. Nya ayeuna nya langkung naon teh tidak sesuai dengan ekspektasi. Nah, balukarna kumaha? Ayeuna balukarna pertumbuhan ekonominya tiasa lungsur di kisaran sekitar 2 sampai dugikeun ka 3%, upami ayeuna tahunan, upami ayeuna dina tribulanan, kemungkinan tiasa lungsurnya di kisaran 10-20% tina baseline lah. Baseline teh naon teh pami nu biasana gitu kan, pami nu 2002 hiji mah misalkan 5 sampai 6%, ayeuna mah mungkin tiasa lungsur kisaran di 4 dugikeun ka 5%. Nah, upami ayeuna ningali strategi Jawa Barat, ayeuna kedah kumaha. Nah, Jawa Barat pami urang ningali anu bakal lungsur teh nu pasti mah nyaeta hubunganana sareng perdagangan internasional. Perdagangan internasional kan pami urang ningali Jawa Barat kan salah sawios kontributor ekspor pangageungna nya se-Indonesia. Nah, eta tiasa lungsur. Tapi ari kontribusina kumaha? Kontribusina mah tetep mung nilaina teras teh jumlah anu bakal urang teh diekspor eta rada ngirangan. Jalaran naon? Jalaran anu di luar negeri oge ayeuna sapertos di Amerika Serikat, sapertos di Uni Eropa, permintaanana teh lungsur. Jalaran naon? Jalaran di anjeunna oge tos inflasi. Ayeuna kan pangaos BBM oge kan tos naik oge gas ge kan. Sapertos gas kumaha ayeuna musim dingin. Aduh, musim dingin di ditu makan ripuh pisannya. Ayeuna kan teras aya turun salju. Pami ayeuna turun salju musim dingin, gas teu aya, pangaosna teh kan permintaanana kan tos rame. Gitu kan di Uni Eropa mah tos rada geunyeuleung ayeuna teh gitu kan di urang we alhamdulillah teu gaduh musim dingin. Alhamdulillah di Indonesia mah turun bansos. Turun bansos. Nah, terus ayeuna kumaha strategina? Nya strategina mah ayeuna mah ngahangkeutkeun perekonomian domestik. Nah, perekonomian domestik ieu teh urang ningalinya konsumsi Jawa Barat itu masih keneh kiat ya. Abdi ge rada bingung ya ningali perilaku konsumen di Indonesia khususnya di Jawa Baratnya Indonesia. Batur mah mungkin tos kumaha nya di urang masih keneh rada nagen ningali naon eta we nu ngagaleuh mobil listrik mani naon teh mani ngantri. Mohon saksana saya lihat kembangan casna. Abdi ge dugi kabingung gitu kan. Abdi teh batur mah sangsara di urang mah meuli mobil listrik. Adi hargana teh kan 300 jutaan eta teh kanya sanes dongeng eta teh artina naon? Artina upami ningali mah willingness to pay. Jadi permintaanana, kemampuanana daya beli masyarakat khususnya di perkotaan di Indonesia Jawa Barat lah nya eta masih sae. Janten katinggalian masih prospekna sae mung ayeuna teh anu kedah diemutan mah ngajaga stabilisasi harga. Nah, ieu mah bae lah anu inflasi kitu mah nya ari pengamat makan palingan ukur wah ningali yo ekonomi makro kumaha, perdagangan kumaha, terus balukarna kumaha. Tapi nu rada hariwang teh naon? Abdi mah ningali hariwang teh nyaeta pendapatan pemerintah tina pajak ekspor, pajak impor, nah eta teh lungsur. Upami ayeuna kemampuan pemerintah tina sisi pendapatan khususnya tina pajak lungsur cing kumaha balukarna. Balukarna kan orang kedah mayar hutang luar negeri. Nah, eta kan ayeuna teh mangkana pami ningali dina nota keuangan, urang teh kedah lungsur ya dina kisaran 2,5% rasio antawis utang terhadap GDP. Nah, eta teh kan kedah dibayar seueur sementara pendapatanana kirang. Nah, eta ayeuna nu Ibu Sri Mulyani dugi kalieur 7 keliling teh eta tah kitu nya. Ieu kumaha mayaran hutang, ieu kumaha kudu mayar sagala rupa. Tapi ari ningali daerah mah nu transfer daerah ternyata aya kenaikan gitu kan nya sapertos dana alokasi umum, teras teh kan dana bagi hasilnya eta mah masih anger lah da modenan sieunun bisi carop bisi rareuwas gitu kan ke daya beli khususna PNS kan lungsur. Nah, ternyata pemerintah pusat masih sae dina ningali tingkat kesehatan keuangan negara. Mung anu rada hariwang teh nyaeta pendapatan pajak khususnya tina perdagangan internasional. Siapa ya? Engke abi bares naros deui tapi satacana abi bade ka Pak Taufik. Pak Taufik upami tadi kan ngeunaan evaluasi 2022. Alhamdulillah dina 5,8 gitu nya angka oge. Terus oge nya masih kade sae lah. Tadi tos carioskeun oge ku upayan. Upami prospek dina 2023 kumaha tah upami Bank Indonesia Jawa Barat? Ya, saya kira yang disampaikan Pak Yayan betul.
Jadi ada beberapa poin penting untuk Jawa Barat agar tahun depan itu masih tetap bagus. Tahun ini insya Allah masih di kisaran 5% ya, bisa 5,1 sampai 5,9. Nah tahun depan insya Allah tidak terjadi resesi. Ya, jadi baik Indonesia maupun Jabar masih insya Allah jauh dari resesi, kita masih bisa tumbuh positif, tapi perlu dijaga beberapa hal penting tadi. Yang pertama, ekspor tetap kita upayakan masih tumbuh positif. Nah, nanti teknisnya bisa sampai ke detail nih bagaimana ekspor UMKM itu bisa kita perjuangkan untuk bisa masuk pasar luar negeri. Kemudian yang kedua, konsumsi masyarakat itu perlu kita pertahankan masih tetap tumbuh positif. Jangan sampai masyarakat berkurang konsumsinya. Nah ini bisa didorong oleh berbagai kebijakan-kebijakan termasuk anggaran pemerintah yang mendorong konsumsi masyarakat meningkat. Seperti proyek padat karya itu perlu digerakkan di seluruh wilayah Jabar, seluruh kabupaten kota dan provinsi yang punya anggaran untuk berbagai proyek infrastruktur, silahkan dipercepat dan dikeluarkan. Sehingga masyarakat yang menganggur bisa bekerja, ada duitnya, sehingga bisa konsumsi. Nah kalau ini tetap terjaga, insya Allah masih bisa tumbuh di atas 5%. Nah, angka B hitung-hitungan antara 4,7 sampai 5,6 masih bisa tumbuh seperti itu. Jadi masih cukup bagus meskipun mungkin tidak setinggi tahun 2022, tapi potensi tumbuh positif masih sangat besar. Siap. Jadi proyeksi mah alhamdulillah masih kena ayalah ketinggal namanya. Ayan tamu deui, alhamdulillah tos lengkap pokoknya. Ya kan kumargi muhun ya, tadi kan carios ketuan aya ka stasiun macet, da kumargi nya alhamdulillah pertumbuhan oge naraek. Janten emang tadi oge disaroskeun ku payayan memang Jawa Barat mah luar biasa sauna mah balanja we jeung balanja muhunnya. Jalan ge macet wae. Muhun sok sanaos kitunya eta di 2023 nya tuh ningan janten urang panggil heula aja. Salajengna alhamdulillah dina dangat ayeuna tos sumping tanya Bapak Dr. Indra Sofyan SMS selaku Kadis Peridak Jabar. Waalaikumsalam. Ampura ya. Alhamdulillah. Hatur nuhun Pak Indra. Sami-sami hapunten pisan ya. Oh, tuh sawios, Pak, tuh sawios. Tenang, weh, Pak. Ngambil mantau pasar. Oh, kaleresan tas mantap pasar kumaha cenah update-na kumaha cenah. Rame ku harga anu naraek atawa tapi kumaha? Regreg pokona mah. Oh, regreg teh kumaha cika. Oh, kumaha cenah Pak update ekonomi saat ini di Jawa Barat, Pak? Janten kieu tadi tos didongengkeun ku para akademisi satu, kemudian BI ya. Sejauh ini mah Jawa Barat masih terkendali. Alhamdulillah. Dari sejak pandemi Covid, orang memang disingsiunan. Wah, ini juga nama rada hese kumaha dan segala macam. Tapi menurut saya mah akibat kolaborasi sama inovasi, kita Jawa Barat khususnya masih tiasa mengendalikan. Terbukti dengan laju pertumbuhan ekonomi masih bagusnya Pak Yayan ya. Terkendali. Meskipun memang bertahap terus dan akhirnya melebihi nasional. Gitu. Insya Allah di akhir tahun kita masih lebih baik daripada nasional. Gitu. Nah, eta buktosna. Kuncinya naon? Kolaborasi sareng saha? Pelaku usaha, masyarakat, pemerintah, tah eta. Lamun hiji we nu rada jahil eta tos. Balatak we eta mah. Sok jahil Pak. Pak, ini kolaborasinya seperti apa yang dibentuk? Tentunya antara pemerintah, lalu juga pelaku usaha dan juga yang lain-lainnya. Bagaimana kolaborasinya? Nah, dari sejak pandemi Covid, kita sudah membentuk yang namanya Komite Pemulihan Ekonomi Daerah. Itu anggotanya dari pelaku usaha, akademisi, pemerintah tentunya begitu ya. Itu lengkap di situ. Kita terus berupaya berkomunikasi, kemudian mencari solusi begitu dengan perannya masing-masing, Termasuk Bank Indonesia yang terus memantau. Bank Indonesia paling rajin memantau teh. Terus ngagenggeureukkeun, kade ieu inflasi naik dan segala macam. Eta mah di atas kertas, di lapangan mah balatak we nu balanja gitu nya. Nah, tadi komunikasi, kemudian diskusi, dan akhirnya memberikan satu solusi, begitu ya. Dan akhirnya sepemahaman yang sama, orang bebarengan menyelesaikan
tantangan-tantangan tadinya ekonomi teh gitu. Eta kuncina mah. Wah, siap. Tantangan-tantangan pokoknya mah tos siap lah Provinsi Jawa Barat mah. Tapi orang ke baris iri ngobrol deui sareng ti narasumber dina ayeuna. Mung ayeuna mah urang reureuh heula sakedap ulah ke mana-mana tetap di Brukbrak TVRI Jawa Barat. Atur pamirsa masih kene gabadungan Brukbrak TVRI Jawa Barat anu masih kene ngangkat jejerna nyaeta strategi pemerintah Provinsi Jabar ieu teh baris yang harapan resesi ekonomi tahun 2023. Mangga ieu ka pamirsa Brukbrak TVRI Jawa Barat anu bade ngiring interaktif mangga telepon di 540 genep-genep 77 atanapi oge ngaliwatan WhatsApp mangga ditinggalkeun eta pesana gitu nya. Silakan ketika nama Anda spasi asal spasi pertanyaan ke 08 hiji-hiji 2498288. Sakade mangga ya anu bade ngiring aup dina WhatsApp mangga di 08 hiji 2498288 atanapi oge ngelawatan interaktif di 540 gedap-gedap 77. Abi bade ka Pak Indra deui. Pak Indra, upami langkah pemerintah Provinsi Jabar ini untuk menyiapkan ancang-ancang mitigasi menghadapi potensi resesi ekonomi tahun 2020 itu kumaha Pak? Ya, kahiji tadi ya prinsip kolaborasi ya. Itu kahiji. Jadi kita terus merangkul para pelaku-pelaku kira-kira gitunya semuanya gitu. Anu kedua, kita memang masih melihat pendapatan tadi Kang Yayan terus ngajelaskan. Pendapatan Jawa Baratnya masih belum sesuai dengan target atau akan kembali seperti 2019. Nah, tetapi kita belajar dari pada saat pandemik 2020 dan 2021 masuk ke 2022. Artinya secara kebijakan fiskal dengan keterbatasan kita mencoba memfokuskan program-program yang sangat spesifik untuk mengendalikan perekonomian. Jadi harus tepat si anggaran teh entong sagawayah di aur-aur juga gitu ya. Nah, ini kita bahas betul terutama juga di 2022 kemarin dan 2023 kemarin. Kaleresan 2020 tilu teh terakhir masa jabatan Kang Emil sareng Kang UU. Janten PR anu dina rencana pembangunan jangka menengah daerah disesuaikan dengan kondisi yang ada sekarang. Begitu. Itu secara program. Nah, apa saja yang akan menjadi fokus? Tentunya lebih spesifik adalah tadi. Pertama adalah bagaimana mengendalikan konsumsi masyarakat. Konsumsi masyarakat. Anu aya ibu-ibu nu balanja segala macam tong digeunggeureukkeun sok cenah balanja sing seueur-seueurna. Bagaimana mengendalikan? Di antaranya adalah penyediaan bahan pokok. Nah, alhamdulillah Jawa Barat mah kaya raya dengan sumber daya alam. Tadi saya dengar Kang Yayan menyampaikan bahwa insya Allah daerah mah tidak akan terpengaruh secara khusus dari pengaruh global. Karena kita bisa mandiri, bahan pokok, cabai, beras segala macam, eta ketersediaan. Dari sisi harga mah memang aya naik turun, tetapi masih terkendali. Keacan sampai menyebabkan inflasi. Yang penyebab inflasi terhadap itu adalah bahan bakar ya, sama kendaraan. Tapi teu aya bahan pokok yang menyebabkan inflasi. Ayeuna mah mudah-mudahan paling teu aya. Kamari-kamari mah aya sempat jengkol, cabe begitu ya. Itu ayeuna bahan pokok alhamdulillah. Jadi ibu-ibu belanja aman. Kira-kira begitu. Siap. Anu kedua tadi yang paling besar kontribusi terhadap PDRB Jawa Baratnya adalah perdagangan. Ekspor impor gitu. Alhamdulillah kita masih nomor hiji kita sampai dugi ka triwulan kemarin. Anu bisa melebihi Kaltim dan Jawa Timur. Kita nomor 1 ekspor Indonesia begitu.
artinya bahwa hubungannya dengan industri pun masih berjalan dengan baik. Alhamdulillah. Begitu. Pak Indra, Nedawidi, iya terus telepon. Siap. Ya, sakedapnya ya bener nyapa heula. Assalamualaikum, sampurasun. Waalaikumsalam, rampes kasadayana. Pak Helan mau tadi di program eta nelpon, alhamdulillah aina nelpon deui, mantap lah Pak Helan. Malah saat Pak Helan kumaha patarosana? Sono Kakang Iko ka TVRI sedayana. Waduh, mangga patarosana Pak Helan. Baik untuk semua narasumber menghadapi tahun 2023 menurut rencana akan terjadi PHK besar-besaran. Apa yang dihadapi oleh pemerintah pusat maupun daerah. Yang kedua, sekarang terjadi inflasi, harga-harga naik, ya, kriminalitas meningkat, ya, banyak bencana, kegiatan ekspor impor dibatasi. Untuk menangani hal tersebut, apa usaha pemerintah pusat dan daerah? Harapan kita kami semua mengisi libur nasional bagi pelajar dan mahasiswa berkumpul silaturahmi dengan keluarga, baik yang dekat yang jauh, terutama dari Jawa Barat, ya, ke seluruh pelosok tanah air, ya, bisa berkumpul dengan keluarga. Wisatanya domestik saja dari 27 kabupaten kota di Jawa Barat, contohnya dari Bandung Raya, ya, ke Bandung Timur, ke Bandung Barat, Kota Bandung, Bandung Selatan, dan Bandung Utara. Tidak ada pesta hura-hura lah penggalan seni budayanya itu karena kita mengingat banyak kejadian yang tidak diinginkan. Ya, doa bersama di rumah bersama keluarga, juga di tempat-tempat ibadah. Demikian harapan saya kami semua. Hatur nuhun kasadayana panjang lebar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teu sawios atuh panjang kaya lebar, untung tak aya tinggina, kejanten volume. Hatur nuhun Pak Helan teu sawiosnya, alhamdulillah sagiring abdina bruk brak danget ayeuna. Saat acan tadi ngalejengkeun mangga upami bade ngalejengkeun Pak Indra. Anu tadi kumaha mitigasi atau aya bade dicaroskeun dia tanpa Ya. cekap. Nah, sekaligus pertanyaan ngawaler. Mohon. Pertanyaannya ti Kang Herlan. Mohon. Ekspor sebetulnya kita tadi ya nomor 1. Meskipun ada penurunan ya Pak ini ya dari tahun sebelumnya begitu ya, tapi tetap ini. Nah, insya Allah ke depan juga masih terkendali dari sisi apa? Karena ekspor kita yang pertama adalah dari otomotif. Ya. Alat-alat kendaraan motor, segala macam mobil, kira-kira gitu. Ya. Nu kedua adalah elektronik, yang memang masih dibutuhkan oleh negara-negara yang menjadi target ekspor kita begitu. Kemudian nu katilu kimia, kemudian selanjutnya adalah fashion atau kain dan segala macam. Nah, kain iya memang ada penurunan permintaan, sehingga tadi ada kesan mau PHK dan segala macam. Tapi setelah dikorek-korek dan didiskusikan segala macam, sejauh ini PHK tidak terlalu besar begitu ya. Jadi masih bisa terkendali. Tetapi tetap kita ke depan kedah wanti-wanti 2020 tilu ditambah dengan kenaikan UMK yang cukup tinggi, ya cukup tinggi. Nah ini juga kami sekali lagi mengajak para pelaku usaha untuk memahami situasi kondisi seperti ini. Karena sisi lain kita ingin meningkatkan masyarakat kemampuan daya beli dengan meningkatkan UMK, kan gitu supaya baralanja ya konsumsi masyarakat. Tapi sisi lain untuk ekspor perdagangan yang didukung oleh industri itu juga harus didorong. Nah ini yang perlu kita diskusikan ke depan, bahwa pelaku usaha harus memahami, masyarakat juga perlu didukung. Pelaku usaha juga mungkin harus mengatur bagaimana supaya tetap berjalan. Nah ini memang perlu ada strategi bersama-sama dengan para pelaku usaha. Nah, upami ti pamarentah strategina anu tos pasian ka pelaku usaha gitu ya. Saur tadi Pak Helan saura aya 2023 ieu teh aya PHK besar-besaran. Saurna apa ieu teh memang apa yang lagi dihadapi? Nah, untuk pelaku usaha, untuk industri yang kita bagi dua, yang industri besar dengan yang kecil menengah gitu ya. Yang besar terus palinter dan segala macam, kemungkinan memang mereka akan mengatur waktu, mengatur jam operasi begitu ya, dan mengatur jumlah tenaga kerja yang bekerja, shift gitu, kira-kira shifting seperti itu. Tapi yang perlu kita dorong lagi adalah yang UMKM ini, pelaku usaha industri. Ini yang sebetulnya resilient atau kuat menghadapi bencana-bencana seperti waktu pandemi kemarin. Nah ini yang ingin strategi kami ingin mendorong lebih besar lagi UMKM iya yang bisa didorong lebih besar lagi untuk ekspor malah demikian gitu. Paling tidak mengimbangi dan menutupi
nanti ada pengurangan-pengurangan dari yang besar ini. Siap. Tertanggung-tanggung di Jawa Barat ada sekitar 4,6 juta UMKM. Artinya potensi untuk bisa kita dorong. Ini sih pelaku usaha. Tentunya nanti kalau masyarakat sudah dibantu dengan UMK ya dan lain sebagainya sehingga mungkin seimbang. Tidak optimal, tidak sempurna, tetapi paling tidak bisa menekan. Nah, lalu program apa nih Pak yang diberikan kepada UMKM begitu kan? Tentunya ini untuk menguatkan usaha lokal. Nah, program apa yang diberikan dari ti pamarentah teh gitunya kanggo ieu pelaku UMKM khususnya pikeun nguatkeun heula, tamasa tiasa ngadorong. Nah, cara ngadorong teh kumaha ti pamarentah? Dari mulai hulu sampai hilir ya. Muhun. Dari hulu adalah pembiayaan. Ada pinjaman-pinjaman, kur dan lain sebagainya. Bahkan yang paling murah itu adalah kredit mesra saya. Ya. HIJ atau pembiayaan. Kedua, pembinaan terhadap UMKM secara kelembagaan. Ada di Dinas KUK yang membina UMKM, menyiapkan kumaha ngebentuk UMKM atau koperasi dan segala macamnya. Anu katilu proses pengolahan dari mulai pertanian, perkebunan, kemudian industri pengolahan makanan seperti yang saya di Dinas Indag begitu. Dan kami juga membantu memasarkan para UMKM melalui pameran baik di dalam negeri maupun di luar negeri. Bahkan untuk UMKM yang ingin ekspor, ada pelatihan-pelatihan yang khusus yang kami selenggarakan bisa sampai 1 tahun pelatihannya. Dan insya Allah bisa sampai menghasilkan buyer teh naonnya, pembeli. Nah, pembeli nu di luar, bahkan mencari negara-negara yang memang mau membeli untuk menutupi kekurangan itu. Terus disiapkan beberapa program yang sebetulnya sudah berjalan sejak lama, mungkin ke depan harus lebih dimasifkan lagi. Karena untuk tadi mengimbangi yang perusahaan besar yang mungkin agak sedikit menurun. Nah, siap. Turun Pak Indra, abi bade ka Payan. Payan, seharusnya ieu usaha pemerintah kedana kumanya upami baris yang harapannya inflasi aya resesi oge di tahun 2020 tilu sapertos dari tos carioskeun tapi patarosan di Pak Herlan Kabupaten Bandung Barat gitunya. Janten inflasi teh hargaan wae nu naik, kriminal oge naik gitunya, bencana oge nya da kumaha deui berantai ya gitunya. Ada prediksi saurna masih kayak ada hujan anu tinggi begitu. Nah, tapi seharusnya upami usaha pemerintah kumaha sih carana pikeun ieu teh menghadapi di tahun 2023 yang inflasi sareng resesi oge. Kedana kumaha? Aya program antawisna anu kamari kalarasaran pas sekdanya paminta lebatmanya kan beantara anjeunna ningalikeun program-program anu bade diunggulkeun di tahun 2023 kapayun. Nah, antawisna ayeuna nu panginten kedah janten prioritas nyaeta Perpres 87 tahun 2002 hijinya paminta lepatna Pak Indra nyaeta perkawis investasi di wilayah Jawa Barat Selatan sareng kawasan Rebana. Nah, eta mah tos aya ngajugrug kantun ayeuna ngabetot artosna ya. Kan eta kan tos seueur tanya. Tah upami ayeuna sapertosna eta pemerintah provinsi atau napi tiasa ngelek ketek pusat lahnya pados proyek eta enggal aya anu aya di wilayah Jawa Barat Selatan sareng anu aya di kawasan Rebana. Nah, eta teh anu tadi diuningakeun ku Pak Taufik Saleh padat karya mudah-mudahan insya Allah bergerak. Tah etanya eta anu paling konkret lah. Janten eta anu kedah ayeuna teh pemerintah provinsi leres-leres ngahangkeutkeun utamina naon narik investor anu eta mah kantun narik lah gitunya. Nah, terus deui ayeuna anu nuju rame teh nyaeta perkawis TKDN. Nah, kan upami ninggalina TKDN teh eta teh kan substitusi impornya Pak Taufik. Nah, Pak Indra deui nya antawisa kan eta aya pengadaan barang dan jasa khususnya ti pemerintah pusat, pemerintah daerah. Pados naon? Pados ayeuna komposisi domestik teh aya di belanja barang dan jasa di pemerintahan. Eta teh kan lumayan oge lahnya pamisa pertosan ayeuna sekian persen we tah kan eta kan lumayan tah bangsa ning usaha-usaha anu biasana kamari memereunan naon teh perusahaan barang dan jasa nu ngagolepak ayeuna mah jadi jag-jag deui gitu kan nya ayeuna kan meroyek deui gitu kan nya ayeuna pengadaan segala rupi tah eta ge ngarupikeun hiji potensi anu ayeuna kedah ditinggali walaupun pami abdi ningali kamari teh aya UMKM anu rada lieur oge tah cenah Pak abdi ge tos ngiring eta teh program TKDN teh tapi da pemerintahna ge Pak anger we cenah anu resepna teh anu perusahaan ageng gitu kan anu gaduh skalana teh sekian-sekian lah gitunya aya UMKM mah gitu we. Nah abdi saloyog tadi Pak Uninga sareng Pak Indra nyata perkawis ieu pembiayaan teh eta anu paling penting dina UMKM kunaon
kan ari UMKM mah meriogikeun teh piartoseun nya. Tah upami ayeuna pendanaanana tingkat suku bungana awis tah rada lieur tah. Tapi kan pami orang ningali kebijakan restrukturisasi OJK cenah alhamdulillah UMKM mah dugikeun ka tiasa diperpanjang cenah kan pembiayaanana. Tapi mungkin pami ayeuna kayak begini tiasa ditaros ka Pak Taufik ya nya. Ieu tingkat suku bunga dugi ka mana ieu. Abdi geus rada khawatir ningali dolar apeng-apengan kieu. Orang langsung we tanya Pak Taufik kumaha saurna suku bunga teh kumaha cenah. Mana kredit rumah ya? Depan itu nembe aja enggak. Kumaha Pak Taufik lain. Gimana Pak Taufik itu suku bunga dan juga bagaimana ini strategi lah untuk di tahun 2023 ini? Iya, memang ada yang disampaikan Pak Hirman itu bagus ya. Jadi itu inti dari masalah yang kita hadapi. Bagaimana supaya ekonomi tetap tumbuh dan inflasi terkendali. Itu kunci dari yang tadi disebutkan. Supaya tidak terjadi pengangguran, supaya ekspor masih tetap ada. Maka kedua hal itu harus kita jaga. Nah sekarang tantangannya memang berat karena inflasi udah terlanjur tinggi, maka obatnya bunga itu dinaikkan supaya tekanan inflasi berkurang. Jadi rumus dari kebijakan moneter kalau inflasinya terus tinggi maka bunganya naik supaya orang duitnya kembali ke bank, duit di masyarakat tidak banyak sehingga inflasi turun. Nah aturannya seperti itu. Nah bagaimana kawan-kawan yang sudah terlanjur punya KPR, punya pinjaman motor, itu kan angsurannya naik ya. Nah jadi pada pindah ke bank, mana bank yang lebih murah. Jadi pindah ke bank syariah, seperti itu ya. Nah, Pak Indra terlanjur. Aduh terlanjur. Nah itu sesuatu yang harapannya ke depan memang inflasi ini bisa kita kendalikan. Sehingga tidak ada pemicu untuk bunga naik. Karena Amerika yang biasa inflasinya hanya 1%, sekarang 8%. Jadi bunganya hampir mendekati bunga Indonesia. Jadi nanti mungkin bisa naik sampai 5% suku bunga Amerika diperkirakan ya. Nah kalau Amerika 5%, Indonesia berapa? Pasti di atas itu. Nah harapannya tidak akan seperti itu. Nah tentu yang pertama, inflasi terkendali menjadi PR penting. Ya, jadi ke depan yang tadi disampaikan Pak Indra, pemantauan ke pasar, memastikan beras ada, cabai ada, bawang merah ada, atau bahan makanan terkendali jumlahnya cukup, harganya terkendali itu penting sekali supaya inflasi nanti makin lama makin turun. Kembali ke targetnya 3 ± 1, nah sehingga bunga nggak dinaikkan lagi. Nah kalau bagi UMKM, nah kita berharap kepada pemerintah supaya kredit bersubsidi ditambah. Nah jadi seperti KUR kan bunganya kecil, bunganya mungkin 3% ya, mungkin diturunkan lagi. Jadi itu bantuan dari pemerintah tapi jumlahnya nggak banyak. Nah harapannya ke depan pemerintah bisa menambah ini sehingga kuota untuk Jabar naik sehingga yang dapat KUR bisa bertambah. Nah yang tadi Pak Indra sebut kredit mesra itu kan skema kredit yang dibuat pemerintah provinsi dengan BJB ya. Nah sekarang kalau nggak salah sudah 40 miliar. Nah harapannya Pak Gubernur akan mendorong ini terus naik. Nah, ini kan bisa dimanfaatkan oleh kawan-kawan pelaku usaha yang perlu dibantu. Jadi bunganya sangat murah, jauh di bawah suku bunga yang berlaku sekarang. Mungkin nyaris tidak berbunga lah karena dananya berasal dari dana pemerintah ya, hanya administrasi. Nah, cuma jumlahnya yang perlu ditambah. Harapannya bisa terus meningkat ya, meskipun mungkin tidak bisa melayani seluruh penduduk Jabar yang sangat banyak ya. Tadi UMKM-nya 4,6 juta, kalau cuman 100 miliar mah nggak cukup ya. Gimana nih bisa terus tumbuh di tahun depan? Nah, itu perlu kita perjuangkan bersama ya, kita pemerintah provinsi, OJK, bagaimana bisa merancang skema kredit bersubsidi yang bisa lebih besar gitu. Ini salah satu solusi. Siap Pak Taufik. Ayo mereka Pak Indra, kumargi waktu sesamboret harapan ka Payuna ku masarang pesan ke pelaku usaha lah gitu, tangtosa ke masyarakat Jawa Barat bersih yang harapan integrasi ekonomi tahun 2020 ku Pak Indra. Ya. Intinya mah kieu nya eta mah hitung-hitungan memang. Karena belum tentu oge laju pertumbuhan ekonomi bagus, kemiskinan dan pengangguran terkendali. Inflasi juga bisa tinggi gitu ya. Payayan lah tahun ngitung pinter mah. Kira-kira gitu ya. Gitu. Nah, kita dari pemerintah berupaya melayani masyarakat. Prinsip eta. Pertama memang tidak optimal.
pasti ada yang bukan dirugikan ya, ada yang mengalah dulu, ada yang ini, kira-kira gitu. Tadi saya udah cerita mengenai bagaimana bukan berpihak ya, artinya membantu masyarakat dari sisi pendapatan dengan UMK. Yang kedua, pelaku usaha juga kita dorong begitu ya. Tentunya memang ada sedikit ini. Tapi sisi lain juga pada saat konsumen, masyarakat sebagai konsumen, ini juga perlu ada penyadaran begitu ya. Tadi Pak Yan juga bercerita mengenai TKDN. Kalau kita punya program yang namanya Bangga Buatan Indonesia. UMKM harus didorong untuk usaha memproduksi atau digaleh gitu loh, untuk dianggurkeun karunya. Jadi masyarakat ngagaleh produk UMKM. Saya kira udah bagus jadi, sekarang. Orang hayu ngagaleh produk UMKM. Hapunten Pak Indra, Pak Yayan, Pak Taufik, kumargi waktu samporet sapertosa kada aya episode 2. Kumargi kan ke Pak Yayan baris ngetang-ngetang saurnanya. Atur dulu sakadeu kalau Bapak sukses sehat salawasna nu penting nama aman Jawa Barat ya. Dikenalikan ku pamarentah. Pokoknya kedah siap saya ga sadayana pamarentah oge ieu teh masyarakat oge kedah urubiu oge kedah ngarojo program pemerintah nepang penting namanya. Mongsa kita buruk-burak dina dangataina sim kuring Frederico sareng reng-rengan anu mancen tugas ngahatur keduhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, gitu cenah Kang Yudi. Terus jentre inflasi naik cenah saurna teh. Tapi bungana ge pada naik saurna teh gitu. Share produk-produk UMKM. Tah gitu. Udah mampu Produk dalam negeri we nya gitu. Kabungkur. Iya, UMKM we. kabungkur. Istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka, puguh tujuanana, kaharti masalahna, tetep aya aturan, mibutuh kejujuran, teu bisa sembarangan, gumantung kepentingan, prograk dina dialog, sangkan nemragrak masalahna, jujurna silih asah asih asih, sangkan nemragrak masalahna, rakyat cinta pamarentah.